في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Dugi ke ayat kali 50 hiji anu pada diaos kurang sadaya urang ningal hal anu kalintang pisan mendasar oge simkuring pribadi ngaraos kagum tangtu aya Al-Qur'an mah jelas mukjizat pinuh ku kautamian oge kalebet secara Syekh As-Sarawi ngajelaskeun setiap ayat. Jadi karaosna salamieuna teh akur sareng kenyataan. Salamieuna akur sareng tantangan. Salamieuna jantan jawaban karena masalah anu aktual seur basa urang sadaya mah. Mangga urang aos ayat kali 50 hiji surah An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam taro artosna naha anjeun teuninga atawi temerhatoskeun parantos dibahas masalah rincina dina ayat satiasa tentang alam taro. Urang hartoskeun dieu teu merhatikeun. Dina ayat ieu namerhatikeun naon? Sebuah perilaku anu kasasaran. Biasa disebutkan kejahatan. Atanapi tidak masuk akalan gitu ya. Ketidak masuk akalan. Urang nganggo istilah eta, ketidak masuk akalan. Dan sebagainya. Artinya situasi yang selesna ekstra di luar kejahatan yang susah dibayangkan. Nah, margina ilal ladina utun nasiban. Jalma-jalma sabagian nasiban tina Alkitab. Jalma-jalma perilaku jalma-jalma diparinan atau nampi sabagian tina Alkitab. Saha eta teh? Kita orang setar uninga Yahudi ajeng Nasrani malia dina ayat ke-40 mah alladzina halu yang jadi Yahudi. Jadi banyak kemungkinan jadi Yahudi atau berpikir Yahudia gitu ya, ideologi. Nah, anjeun teh ningan ataupun teh merhatikeun kasasaran, kejahatan, ketidak masuk akalan, kasasaran naker. Saha jalma jadi parinan sabagian Alkitab. Dia menerima Alkitab. Kadiuningakeun dia menerima sebagian dari agama samawi. Aya hubungan sareng Allah, aya hubungan sareng agama samawi, agama wahyu. Saha nulipi maksud Yahudi, Nasrani yang jadi Yahudi atau yang berpikiran Yahudiah gitu. Dan kitab Yahudi biasa disimpulkan seperti itu. Yahudi itu dari zaman ke zaman. Kemudian Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Isa sampai sekarang gitu. Dan kemudian pada salah satu sisi boleh jadi bukan agama lagi, bukan kelompok bangsa lagi, tapi terjadi ideologi, sikap, karakter, benar gitunya. Dan margina sebab yu'minuna bil jibti, mengimani, meyakini al-jibti berhala. Ajib teh dukun, kahin, naon deui? Juru ramal, peramal. Pawang, boleh pawang, masuk juga pawang. Pawang. Eta
Al-Jibti meyakini berhala, dukun, kahin, peramal, dan semua mistiknya, orang kata mistik. Padahal mereka punya basis pengetahuan tentang agama gitu. Mereka punya basis pengetahuan agama. Orang mengira dia orang beragama, dia Muslim. Atau Yahudi dalam tanda petik minal kitab, mereka menerima Alkitab, tahu tentang agama, tapi kenyataannya mereka mengimani, meyakini berhala, dukun, kahin, kemudian peramal, kemudian pawang, kemudian Jibti, kemudian Togut. Nah itu lebih dikenal lagi ya. Togut itu melampaui batas, melampaui batas kedoliman, pelanggar kemanusiaan, pelanggar kemanusiaan. Mereka pro Al-Jibti, pro Togut. Kemudian yang lebih menariknya lagi, wa yaquluna, berkata orang kafir. Seorang kafir teh, kafir Quraisy, kurang serat, pembela tradisi, pembela kemusyrikan, pembela mistik gitu. Kemudian langsung kayak gitu. Mereka lebih mendapat petunjuk daripada orang yang beriman. Lebih lurus jalan hidupnya daripada orang yang beriman. Padahal menurut pengakuan Nasrani yang Hanif, emut kan nih, Raja Habasyah, dia mengatakan kita dari mata air yang sama, kita dari pelita yang sama. Kata margina itu kesesatan besar, pro musyrik, anti tauhid. Padahal dari mata air ke tauhidan, dari pelita ke tauhidan. Jadi kejahatan ekstra dari perilaku orang-orang Yahudi dalam tanda petik ketika mereka pro kepada orang musyrik, pro kepada pemegang tradisi, pro kepada berhala, pro kepada hal-hal anda salalesna tabih tina tauhid, tabih tina tuntunan yang mereka terima. Sekecil apapun orang beragama, agama samawi, kan tidak pantas untuk menganggap berhala itu baik, untuk menganggap bahwa kahin itu bisa dipercaya, untuk menganggap bahwa ramalan bisa dipercaya. Dan tapi tina mata air tapi tina pelita asalnya terlalu jauh. Pengaruh naon ya, pengaruh kepentingan, pengaruh dunia. Kita bisa juga menerjemahkan kepentingan kekuasaan, ambisi politik, tidak ada kesetiaan gitu. Aneh. Pro keneh kanu musyrik, pro keneh kajami-jami anu memegang tradisi tibatan karena tuntunan Allah. Padahal mereka adalah orang yang mendapat bagian dari Alkitab, punya informasi tentang berita-berita langit. Itu sebenarnya agama samawi, agama yang dituntun oleh wahyu. Jadi sangat aneh, sangat berlebih-lebihan di pemaksadan kejahatan mereka. Di zaman Nabi orang Yahudi itu sudah sangat melampaui batas. Mereka melanggar perjanjian sareng kaum muslimin, kemudian pro kepada orang musyrikin, sampai Malani mengatakan orang musyrik lebih lurus hidupnya dibanding orang-orang yang beriman. Motifnya ya kedengkian, motifnya kepentingan, motifnya ambisi.
non margina iwatu iman sadaya, padahal dan jantan masalah maha maka aneh, mereka beragama samawi, beragama wahyu, punya nabi, punya kitab, tapi bisa begitu. Bahkan orang baik-baik justru dirugikan. Aneh kan, orang membunuh, masalah pelanggaran hak asasi manusia dibebaskan. Lebih aneh lagi ada orang Islam yang bertepuk tangan merasa menang dengan itu sangat aneh. Sangat aneh. Teman-teman si Bering kagum Quran tentang sebagainya. Quran dia selamanya memberitakan bukan tentang masa lalu saja, tapi masa yang sedang berjalan dan masa akan datang. Kenapa? Pada hakikatnya hidup itu kan pengulangan. Pada hakikatnya hidup itu pengulangan. Eta Madinah dina Quran teu aya jenengan anu identitasna lengkap. Aya lengkap teh nganggo bin, bae dina orang Arab mah kada kiru bin anu nembe lengkap. Bapak ibadah haji pan gitu. Bapak bin anu saena di Arab mah untuk identifikasi lantas jenengan sami, maka binnya mesti dua itu langkung sempurna. Tadi dina Quran dia aya Sulaiman, Daud, Musa tidak pakai bin kecuali dua. Isa bin Maryam, sekarang Maryam binti Imran. Kenapa? Karena kalau Maryam binti Imran tidak akan berulang. Isa bin Maryam tidak akan berulang. Moal aya istri nemboga anak tanpa suami, moal aya deui ngan hiji-hijina, atau disebut eta mah. Moal aya anak lahir tanpa bapak kecuali Isa. Dia tidak akan berulang. Tapi kenapa Sulaiman tidak pakai identitas? Kalau Abu Lahab tidak pakai identitas, Musa tidak pakai identitas, Firaun yang banyak itu tidak pakai identitas. Kenapa? Akan terjadi pengulangan. Akan lahir, muncul lagi Firaun baru, Abu Lahab baru, Musa baru. Di setiap zaman wawayangan anak terus aya muncul bahasa sepuh kapungkur mah. Eta Madinah sering karaos kurang sadaya Quran teh seolah-olah dia bicara tentang hari ini. Bicara tentang hari ini. Kenapa? Karena memang hidup pengulangan pada akhirnya. Namun jantan aneh nate. Padahal tuntunan Allah nasiban minal kitab teh sadaresna itu untuk menyelamatkan manusia, pembeda justru. Orang mendapatkan bagian dari agama, dari Alkitab, umpamanya Yahudi, Taurat, Nasrani, Injil, kaum muslimin, Al-Quran. Itu sesungguhnya untuk membedakan dari yang lain. Pembeda dengan musyrik itu, pembeda dengan yang tidak beragama itu. Itulah yang akan menyelamatkan. Tapi justru sudah diberi sebuah mutiara yang berharga itu, pelita yang mahal itu, tapi melakukan sesuatu yang tidak masuk akal. Tidak masuk akal. Ketika dalam hidup dia berpihak kepada orang musyrik, padahal yang di sebelahnya seakidah, seallah, seiman bahkan. Nah seperti itu. Ngaja didugikan gambaran seperti itu. Dan yang saya Asarawi ngagambarkan saneresna ayana berita kaitan sareng Alkitab, kaitan sareng wahyu, sebetulnya itulah kurnia terbesar. Nu sakadahna jantan bagian yang dicekal paguh gitu. Setia lantaran barang mahal, lantaran barang mahal. Urang ngaoskeun. Qauluhu pidawu Allah wa utu nasiba minal kitab jamin wami anu kenging bagian tina Alkitab yakni indahum silatun, mereka punya sambungan, wa alaqatun dan kaitan bisamai dengan langit, birusul dengan para rasul. Sebenarnya agama samawi, sanes tina budaya, sanes tina hal yang lain, buatan rekaan manusia dari wahyu.
Wabil kitabil munazzalati minas sama, oke Alkitab nu dilungsurkeun ti langit. Eta margian disebut agama samawi. Berkaitan sareng wahyu, berkaitan sareng Alkitab. Ala rusuli nu dilungsurkeun ka para rasul, alati tahmilu mana hijalla. Nu ngandung undang-undang Allah. Nu ngandung tuntutan hirup ti Allah. Walau kanu unasan laisa lahum misla hadzal haddi lakana kalamuhum hada makulan. Nah, margina tadi digambarkan tidak masuk akal. Kenapa? Kalaulah mereka itu bukan manusia-manusia yang mendapat bagian dari Alkitab, tidak mendapat bagian dari kerasulan, ucapan mereka, pengakuan mereka, tindakan mereka tidak masuk akal. tidak masuk akal. Ada makulan masuk akal. Lamun lain teu gaduh bakal wahyu, teu gaduh bakal kitab mah ya masuk akal. Tapi lamun marayana kitu itu tidak masuk akal. Lin kita ya sebagai sama anum. Kalau tidak ada kaitan dengan wahyu, tidak ada kaitan dengan agama samawi, ya karena terputus dengan berita Allah. Wajar melakukan apapun wajar. Tapi kemudian ketika mereka memilih pemihakan kepada musyrik, padahal mereka punya kaitan dengan langit, itulah sesuatu yang tidak masuk akal. Innama haula'i indahum nasibun minal kitab. Nah, maka jadi tidak masuk akal. Lantaran mereka punya kaitan dengan bagian dari Alkitab. Wa aula muhimmatul kitab as-samawiyah antar batul makhluki bil khaliq. Fungsi pentingnya kitab-kitab agama sami kanggo ngaitkeun makhluk jeung khaliq. Ngaitkeun makhluk sareng khaliq. Warabatul makhluk bil khaliq, maka terikat makhluk dengan khaliq, nyambung. Wa tarbibul liqudratil makhluk, untuk membimbing kemampuan makhluk. Wa tanwi tuha, dan mengembangkan kemampuan makhluk. Allah Subhanahu wa ta'ala mentarbiyah, menuntun, membimbing, mengembangkan kemampuan makhluk lewat wahyu, lewat tuntunan Allah yang berupa Alkitab yang disampaikan oleh para nabi. Li'anna asbaballah fil kauni qad ta'azzalai, lantaran problem kehidupan nu diperinan ku Allah dina kehidupan urang sadaya kadang-kadang menyulitkan kita, memberatkan kita. Bapak-bapak, mun bapak-bapak teu beragama, tara salat, kuat hirup moal. Gitu. Apa kita masih bertahan? Belum tentu. Nalika orang kehilangan kaitan sareng pertolongan Allah, terbunuh diri gaya seruk modern menghadapi kehidupan. Beratna hirup, sok bapak-bapak. Menawa agama Nabi tadi utus orang sanggup hirup. Faqad taqaffaro yadaka minhu, kita akan kehilangan pegangan. Fa idza lam yakun laka innahu tajau ilaihi inda guzuful asbab inharat. Kalaulah apabila tidak ada anu mangnuntun urang sadaya, ngahiap-hiap urang sadaya, mapadeun inspirasi ka urang sadaya, boleh jadi hidup kita sudah selesai. Faqad warubama farokta hayatika mentahiron. Rubama boleh jadi engkau meninggalkan kehidupan dengan bunuh diri. Warubama farokta hayataka mentahiron. Boleh jadi kita akan bunuh diri kalau kita tidak punya kaitan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Untara sholat bapak sanggup hirup.
Upami orang teu aya teu kagungan Allah dina mana, teu aya Panjaranean, teu aya Gunung Panangeuhan, urang kumaha? Di mana bawa? Atau Nabi Panyara bereuna? Atau di rumah sakit? Lakinnal mu'mina billah, tapi jaminu iman ke Allah saat tamtani'u anhu asbabahu, nalika tidak mampu menghadapi kenyataan, yaqulu la tuhimmunil asbab li'anna indil musabbab, saya tidak akan gelisah dengan persoalan lantaran kagungan nunyian sabab lantaran kagungan nunyian takdir, nunyian urusan. Kanggo urang sadaya seberat-beratna urusan gitu, maka diatasi nah ada kagungan nunyian urusan. Nu ngadama urusan Allah Subhanahu wa taala. Bimayunan kahirupan ku kemampuan urang sorangan. Mampukah kita menghadapi hidup? Idzan fal imanu billahi yu'tika quwwatan. Eta margina iman ka Allah teh marinan kakuatan. Dina aya sateacana pan kitu sami. Dicarek musyrik teh nyaah Allah teh. Mun Allah nyarek musyrik nyaah. Nah capek musyrik teh. Udah teu ka hartinya bodoh, teu ka harti, tidak masuk akal. Capek musyrik teh. Wal imanu billahi yakiful mu'minina ala ardi sulbah. Seorang mukmin bisa berdiri dengan tegak dalam kehidupan dunia dengan iman. Dengan iman kita bisa berdiri tegak di dunia ini, dalam kehidupan ini. Fa mahma azzati asbabuka fantahat fadikul musabab. Nalika mayunan masalah kemudian berat, banyak jalan keluar, bagaimana caranya? Sebat anu ngadama sabab. Sebat anu ngadama takdir. Yakin nuku Allah ditakdirkeun kanggo urang, sae kanggo urang sadaya. Jadi kalau kita tidak mengenal hidayah, urang juga kumaha. Bisa jadi hirup kene tapi jadi naon. Di mana boha itu walau adam. Wahina tagerul musabab tajidu afaqah hayatika, nalika orang nyebat jenengan Allah menjadi sabab ada masabab saya hidup kelihatan jangkauan panjang wawasan katingal ruhbatan wasian lega bisa hirup terlega upami orang sadaya manut ka Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang hidup terasa sempit, dabongan tapi di Allah. Nalika orang nyaketan Allah hidup itu caang, terang, benderang. Paladina yanharifuna innama yaf'aluna dzika li'anal asbaba doqat alaihim. Kenapa orang bunuh diri atau meminum narkoba atau minum arak dan lain sebagainya, karena berat menghadapi kehidupan, tidak ada jalan keluar. Untuk maihan mana ya narkoba, atau narkoba ya minuman keras, ketergantungan, sekurang-kurangnya teu bisa sare nggak puting, kudu obat tidur terus. Lantaran beratnya tantangan kehidupan. Wa alimu anahu la manaso min anahum fi azabin. Ketahuilah bahwa mereka itu tidak punya kemampuan menghindar, tidak mampu menghindar dari kenyataan, dan mereka itu dalam penderitaan. Lakinnal mu'mina, tapi jami mukmin mah yaqulu bakal nyarita mun aya masalah teh ya Rabbi nun Gusti gaduh gunung panangguhan ya Rabbi. Lajeng diuningakeun ku anjeunna wa mujarrada annahu yaqulu ya Rabbi fa hadza qaulun yurihahu hatta qabla an yujaba. Kakar nyebut ya Rabbi wae masalah geus ngentengan.
Meme Allah ngaijabah kakar nyebut non Gusti tulungan abdi Gusti meme diijabah geus ringan insyaallah lantaran kagungan gunung panangeuhan aya anu bade dipentaan tulung. Bayangkeun ieu batu iman sadaya kalau orang punya kesulitan sareng teu kagungan panyaranean maka itu adalah beban anu kalintang pisan abotna di annahu yatafatat ila musabbabil asbab cina azat alaihil asbab lantaran urang sadaya terang sareng wawuh kenal kanu ngadamel segala sesuatu maka seberat apapun sesuatu itu kita tidak akan putus asa lantaran aya nu ngadamel masalahna nu maparinan masalahna wasata yatafitu ila musababil asbab inda imtina'il asbab fahuwa yahudu kuwatal iman min haitsu la yahtasibu dina mangsa urang sadaya mayun kana kagungan sabab teh maka dina hal eta urang sadaya terhindar tina beratna masalah maka urang sadaya kagungan kakuatan iman kadang-kadang min haitsu la yahtasibu dari arah yang kita tidak perhitungkan. Jadi menurut Allah mah kadang-kadang di padanan jalan keluar di luar perhitungan orang sadaya. Di awal masalah orang abot ternyata ku Allah dientengkan jadi mudah. Kadang-kadang di luar perhitungan orang sadaya. Innaka bimujarradi annaka qata ya rabbi tajil nafsaka qad irtahat. Nalika anjeun sasaeuran nun Gusti maka anjeun menakan mana urang paratos longsong ku kagungan nu disaranean oge ku kecap ya Gusti nun Gusti ya Rabbi ku kecap eta oge parantos meringankan bagian-bagian tina problem masalah nu dipikaabot ku urang sadaya li annaka wasolta kula kianaka bil khaliq lantaran anjeun nyambung tina sugri kaayaan sugri beban sareng al khaliq nyiptakeun urang sadaya urang yakin Allah Maha Maparinan kaabot ka urang sadaya kajaba anjeunna nyiapkeun kamampuan urang pikeun bayunanana. Moal urang diparinan ujian upami Allah teu apaleun urang mampu majunan situasi sareng kaayaan. Wa kianuka minhu ma huwa makhurun laka tapi eta kondisi teh kadang-kadang dalam kondisi urang teu tiasa menghindar terpaksa wa minhu ma huwa ghairu makhurin laka tapi kadang-kadang lantaran salah pilih urang. Bapak-bapak kasulitan teh kadang-kadang lantaran aya sabab di urang kadang-kadang sesuatu yang tidak terhindarkan karena kelemahan urang sadaya keterbatasan urang sadaya jadi tiasa problem lahir tina kita salah menata rencana menata kehidupan atau tidak terhindarkan jadi takdir seperti itu kadang-kadang urang apik ai batur teh apik jaga di jalan raya bapak cukup apik sorangan kadang-kadang tidak terhindarkan kecelakaan orang mah apik tapi batur teh apik kan satu masalah yang tidak bisa dihindarkan jadi nantiasa ditata kurang tapi kadang-kadang situasi yang tidak bisa kita hindarkan walqiya nafsuhu sayati fil akhirah yasadu alal insan tapi masalah-masalah kehidupan orang sedaya engke mah di akhirat bakal dilongsongkeun diringankeun bakal jadi persaksikan pikeun manusia pikeun manusia insyaallah bahkan itu sanes bae papada manusia sanes bae lingkungan sanes bae alam bahkan anggota tubuh orang sadaya
akan jadi saksi atas baik buruknya kita. Atas baik buruknya urang sadaya. Di Masjid Nabawi aya genep tihang kan anu istimewa eta mah teu patare sareng konstruksi, eta mah monumen. Aya Ustuwana Sarir, Ustuwana Haris, Ustuwana Mukhalaqah gitu. Eta mah monumen. Eta biasa Rasul kulem Sarir. Didinya Sayyidina Ali ngajagi Haris. Didinya Siti Aisyah Ustuwana Aisyah. Aya Mukhalaqah mah kan tihang masjid teh tangkal korma. Sebagian kengeng motong tangkal korma, sebagian tangkal korma asli gitu. Ngabangun teh zaman kapan begitu. Aya nu tihang memang tangkal korma gitu. Aya nu sanesna tihang anu ngajadi damel supados aya pasanganana. Nah, tangkal korma Rasul we khutbah di dinya ngadegna teh hanapeun tangkal korma eta. Kemudian aya diantawis para sahabat menjadi tukang kayu gitu. Dipangdamelkeun mimbar ku sahabat eta teh. Makanya Rasul khutbah nate sana dina nabeun kahi nyepeng nate tapi dina mimbar. Mimbar teh tempat ngadeg gitu da dampar di urang. Nah, sana ka kuping ku para sahabat ngadeka Rasul sasauran eta tangkal teh disada kasautil asir jika onta anu rek ngajuru tangkal eta teh. Rasul da khutbah nu biasana dina tangkal eta aya sahabat mangadamekeun mimbar ngalih pidatona khutbahna dina mimbar tangkal teh ceurik. Rasul lungsur dicabak diusapan jempe. Ayeuna moal manakan eta mah mukjizat gitu. Sok sana hakikatna mah masih ada, pada hakikatnya kan kita tidak tahu saja. Dina pamaksadan setiap tempat itu adalah saksi kanggo urang sadaya. Eta margina tos netepan wajib, bade netepan sunat pindah. Gitu. Eta sababna kanggo naon nyeungeurkeun saksi amal urang sadaya idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqadaha. Dunia ini akan memberitakan apa yang terjadi. Ini saksi kanggo urang sadaya. Saksi kanggo sadayana setiap orang. Mun Bapak Pak Haji nyarani dina tihang eta dangke biasa jeneng saksi tihang eta. Insya Allah itu semakin banyak semakin baik. Ah malahan gitu. Sata sajul arjal sampean bakal jadi saksi gitu. Wajuludu kulit wa ghairua sadayana sunsejena minal ab'ad semua anggota tubuh bakal jadi saksi. Bapak itu jero tanya gambaran teh pan kieu gedintenan hisaban Allah hakimna urang terdakwana dengan jadi saksi suku jadi saksi anggota badan waruga awak jadi saksi terdakwana urang saha urang teh gitu pun tina cuplikan tina ayat Al-Qur'an surat Fusilat eta teh. Kata di tenan hisaban Allah hakimna gitu. Leungeun urang jadi saksi, suku urang jadi saksi, waruga awak jadi saksi. Benda-benda biasa jadi saksi. Urang terdakwana saha urang teh? Eta saha urang teh? Urang teraskeun saha urang teh. Li'annaha fi dunya kanat makhratun. Lantaran di dunia si anggota badan teh dipaksa diirodati ku kahayang urang. Leungeun teh dipaksa ku kahayang urang. Urang teh lain leungeun, leungeun lain urang. Urang teh lain leungeun, leungeun lain urang. Panangan teh alat tubuh nu ku Allah diparinan pancen ngabdi ka urang, ngagugu ka urang.
Jadi lain orang. Saha orang nu boga kahayang orang. Gitu. Dengan ngahalaksanakeun kahayang urang da kual di padenan pancen pikeun ngadunungan ka urang. Gitu. Ka di akhirat leungeun jadi saksi. Saha nu bakal jadi terdakwa teh nu boga irodat, nu boga kahayang, nya saha urang. Nu boga kahayang urang. Gampil Bapak sadaya teu tebih-tebih teuing sederhana. Tapi punten mah puntennya bakal ngocontoh we. Aya leungeun teh bener urang teh atau lain urang. Kadang-kadang leungeun teh ngagugu ka urang pan. Ayeuna ngagugu ka urang ditakdirkeun ku Allah kanggo contoh ku di akhirat di dunya ge kadang-kadang leungeun teu ngagugu. Sok taroskeun punten kanu seruk. Hayang nyokot hayang. Nah teu bisa. Teu hayang tapi nah geus teu bisa mengendalikan tangannya lagi. Urang jeung leungeun teh beda da buktina. Di dunia oge dianggo sisiren gambaran miniatur pangwer dia di dunia oge kadang-kadang mah nalika Allah mutuskeun hubungan irodat jeung sang alat ya putus aja. Itu pikeun nuduhkeun urang lain dengan lain urang. Nah ngagugu ka urang nalika Allah ngaresahkeun marentahkeun dengan ngagugu ka urang. Nalika teh dibidian ku Allah. Itu duka sanda kamari mah bisa tak eta salahna teh kamari bisa dibisakeun. Duka sanda kamari mah bisa tak salahna teh eta kamari teh bisa dibisakeun. Lain bisa dibisakeun. Sederhana Bapak sadaya. Urang nyarekeun maneh dikulemkeun Allah. Ai urang kulem teh ngulemkeun maneh dikulemkeun ku Allah. Nah seperti itu.